Neng, daeng mau diasaan. Sasia. Asa nu boga barang gede bae, hayang asaan segala. Ih, utang pamajikan aing di samping aing. Baru keur peuting pecemut aing pamajikan aing. Kuat aing di samping. Set. Nyakuan bisa marah pamajikan aing. Sebutkeun heula. La ilaha illallah, karek mesin sampah yo. Sebelah di bae. Kunaon sih Bunda? Isuk-isuk geus acewoh bae. Ai. Iya yeuh, karek tadi mesin sampah geus dibaladi bae. Pusing jadinya yeuh Bunda. Atuh eta mah hukum alam Bunda, jelo batatangkalan hareupeun imah. Isuk-isuk geus menor bener. Sok mancing gara-gara bapak bae. Kajar sagedeung yuk. Ah eta bapak, emang keur penting teu seubeuh 8 babak tanpa jam istirahat. Si Bunda. Atuh pan boxing deh, Bun. Ih, terus kos nu teu nyaho bae. Aduh, ternyata pamajikan aing kempes amatnya. Oh isian. Di gigi lempeng, di tukang lempeng, di hareup lempeng. Geus tajam-tajamna pisan yeuh tikungan. Apa aing kudu nambah pamajikan deui nya? Bunda, bapak yang ngopi ya, coba panggilkan kopi kira. Heeh, Bapak. Mas. Bapak, kopi lagi eueuh. Oh, kajian atuh ayo mah. Apa nek mandi? Kayak ngopinya di warung bae tuh. Resepan amat sih ngopi di warung, Pak. Bunda curiga jadina. Resep lah, jelo baja jeloan. Kacek Bunda tadi kopinya beak. Tuh kan be bapak di warung mah. Kapanggih Amanda Manopo. Ih, kan bapak yang nyandung, Bun. Waduh. Emang iya Bunda kurang naon. Pergi geus mirip Amanda Manopo. Amanda Manopo di mana? Ipis garing punggung. Ih, ipis sih. Ditancapkeun deui, ditancapkeun deui. Daripada oh sama sekali. Gua anu bapak mah. Geus gergal di adat amun hayang nyaho mah ieu. Hayang ngamuk ku bae teh. Tuh kunaon eta pamajikan aing? Ah, sabodo lah. Aing butuhna penting dong ieu. Ah, eta bapak kasar jasa. Set, gede amat ieu. Neng, daeng mau diasaan. Sasia teh jelema jore-jore ge. Sasia. Asa nu boga barang gede bae, hayang ngasaan segala. Ah, sia, can orang ngasaan sih. Coba nu ngasaan barang aing kabeuheulan sia. Lah, teu percaya aing, jelema lagi buntet kumaha barang anak gede. Geus lah ulah ngomong bae, urang mah ka dieu nek nanyakeun Angga mang, wau teu ka Angga. Oh, atuh Neng di dieu mah nu ngaranna Angga mah. Aing ge dina mah Sanaan, Saniin, Saniun. Sadinya. Jadul kabeh di dieu mah ngaranna jadul. Nya Agus Salam. Ih, pan eta jelema kitu amat sih. Bobo edan, nya beungeut teh beletuk kitu. Oh, anu digaruan ngebul teh nya? Heeh, ih, ngeri ih. Ulah-ulah jerona ge nanahan. Japahan meureun ih. Ih, serem. Set, ya aing ngahina aing. Ieu mah aing kudu neangan boy jeung Harun yeuh. Geus babar aing dihina yeuh. Nanya lu boga channel dukun mah. Tapi eta we mantep jasa eta buset. Bahaya bener bakakak dua-duana ge. Set, yen aing tergiur bae. Teka aja kudu beunang. Daripada ngalamun teu kapuguhan, mending urang nyeun film yuk. Sabuka. Aya film anyar. Sabuka bae. Ai, gawat aing mah. Eh. Kedeung aing neangan. Barat tuh barat. Ya, ayo. Tuh. Kedeung. Ai, bagus jasa ya. Ai. Nah, Bagus jasa ya kamu. Rusum ya. Set. Bukan film cacing mah. Ai ditahu jalan lu ngadengekeun. Dasar bukan mesum nyaho bae sia. Eh, Naon sih ta? Detik detik detik. Ulah. Terus sekali detik ini. Oh, sih. Ini beda meureun. Alah. Goyang sekawe. Nyaho sekawe. Aing mulut tiga awak doang. Eh. Oi, Nat. Itu pamajikan sia leutik kita mah karasa. Jecak aing mah seukeut. Sing ane seseukeut kepegat di jero. Eh, CBD mah. Yakin. Jang daru. Atuh iya, agak truk terus aing Truk. Aing nek neangan nu gede. Woi, ngomong-ngomong nu gede, tadi aing manggil awe di ditu. Gede kabeh. Di mana? Di ditu. Buset. Ohai. Ih, maka wadahan sih ya, aing mah bener. Buset. Ya nama embe dipercaya mah sarua. Ih, itu percaya gareulis nih gede ge. Bener aing mah. Sih. Ya nama embe dibedakan ge. Atuh banget ya, banget mumek gitu. Iya, yang barang aing sebut leutik. Ih, apa nyana? Iya, ngomong bicara apa serius? Lain belit kan tuh kawaknya disebut leutik mah. Astaga, eta aing buset. Padahal mah aing di ebelan mah aing babak belur. Ih. Set, tos garaga nu kieu bisa. Aing ge hayu. Nah anu ieu sebut tuh channel naon? Channel naon? Ih, ngagedekeun. Ngagedekeun. Aya kabeneran Nat, dinya nama sia. Nu sia ndek dimodelkeun kumaha bae ge bisa. Endek gede di tengah leutik ka hareup, endek gede di hareup leutik ka tengah. Pokokna mah dimodelkeun endek dijieun kuncup ke, endek dijieun. Coba channel naon bae ge aya ieu. Aya demi aing mah. Ngan aing niat ka ditu ngan aing can boga duit. Hah? Ndek can boga duit aing. Yang sorangan pengangguran mah. Aing Set. Set, euy. Situ nyieun naon teh nyieun bokepnya. Aduh, ngalah cerit nyieun gitu dang. Woi, kumaha teh eta ka ditu? Ih, isin. Geus atuh kudu dikumbah urang leumpang lah. Teh cara lepel sih ya. Kajeun paling nempel carana. Ih, leumpang ka mana? Ai, dek ngagedekeun curug mah. Ih, atuh heeh. Alah. Ayo, Ron. Ini jaketnya mau dibawa. Aja lah, beli deh aing mah. Balik aja nih, pakai balik di coklat. Run. Astagfirullahaladzim, selalu atuh. Iya, aing mah bengong aja gitu. Eh, tetangga ganjel ka ieu. Eh, teh kelek sih ku bau deh aing mah. Kayak monyet. Asum jasa kelek lah. Pinter ya. Kedengeran. Bah, aja. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Bah. Waalaikumsalam. Buset. Seragam lu security. Astagfirullahaladzim. Ih, sampah kabeh ya kiri kanan sampah. Ieu Cipeucang ieu Badar Gebang. Set. Aino, aino. Atuh jadi ini kabangetkeun aing biasa. Garandeng sia, naon sia datang ka imah aing malah ngobrol. Bah, emang abah dukun? Masih, kunaon emang? Mun beurang aing dukun, mun peuting aing security. Bah, masih kene bisa ngagedekeun? Bisa, geus gerak ka dieu asup. Ya. Atuh si aing bae sih. Iya, asup nyaho. Si sopan-sopan hareupeun imah batur ge ih. Sing santet ieu mah dukun. Ih, teu tunggul. Jadah. Woi, percaya kan sia tuh. Jalan ku sia tuh handapna tuh. Ngalembung. Heeh. Bogaan gede gitu mah bangsa. Pas tugu batas. Tapi cok emang iya boy. Gede tapi pondok. Oh si ulah garing-garing ngadengieun sia ih. Ya mah ilmu lo banyak. Oh, dukun tes ya. Ilmu naon? Tuh. Ngagerum kos macan. Eh, darek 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 darek. Gerak gerak gerak. Woi, woi. Ceng mah dukun miskin. Buka masih dikembang. Dukun kieu bapakuan, ngan kuat. Dukun, loba ilmuwan. Iya. Anjing dukun naon sih? Ceng mah dukun bola. Bola teh geus macan. Aya bola. Saya nu neuk digedekeun. Tah nyana bah tah cenah nu nyana nyerepet. Oh bah yo. Ngagedekeun jeung panjang pokona mah. Sia nu tengah neuk digedekeun moal. Pan kajeuleun di tambang sia mah, beungeutna sangean. Wai sembarang bae tah abah ngomong urang sangean. Tah nu sangean mah tah duaan beungeut. Sia ka aing aing. Urang mah moal bah moal digedekeun. Urang mah geus gede. Cuma mun ngajangkungan bisa teu. Sia hayang nanaon? Serba bisa kabeh ge aing mah. Ayo ayo, saha nu neuk digedekeun di heula. Boy, saya gedekeun moal. Moal aing mah teu boga duitna. Ya geus sarua teu boga duit. Geus nyana bae teh sorangan. Bah ieu nyana bae. Aing nu bayar kan aing digedekeun mah kabehan. Sia bae lah geus. Tanggung sia. Iya, di sana. Encan ieu coba gelombang. Aing aing geus sia ilu jeung aing. Dek diedet ku aing boga sia. Waduh, bakal gede. Kegedean sama udah no. Bisa baksana jadi nyambung. Yo, aing tadi kapake awe di dieu nu geledek. Di dieu. Heuh ngaledek barang aing leutik. Sok lewat meureun. Dia belan we gede mah kapake geledek gitu. Moy, jadi kumaha urang geus sapoe neangan angga. Urang balik bae lah yuk. Heuh tuh hayu lah balik bae daripada kapanggih-panggih. Oh, oke besing kapanggih lalaki nu tadi teh nya nu jore. Yuk ah balik ah, sieun. Nah, awe ieu nu tadi yo. Nu ngaledek barang aing leutik. Eta mah lalaki nu tadi teh ya tah. Anu edan. Ieu teh malah nyarikan aing. Ih, panyana malah saling sentil gitu sih jeung tinju. Urang lompat bae yuk. Sia urang sing katinju ku nyana. Yuk, ibu bobo edan. Woi, ulah lompat sia, diebelan ku ieu. Woi. Anjing wae hayu udah. Woi, dia belan yo. Woi, dia belan yo, dia belan. Dia belan yo, dia belan. Iya enggak ya? Kagak enggak tolongan aing. Ayo naon yo? Ayo naon yo? Ayo naon yo? Cicing semua lagi iluan, ieu mah urusan aing jeung awewe. Ih, pan sia nyolot. Geus enak mah baralik bae. Ieu mah urusan laki. Balik bae nya. Kaha atuh hayu nya. Oh, Ina. Pan awena malah ditabalik ku nyana sasi. Sia saha? Aing angga. Geus ulung bae ngagagalkeun rencana sia. Ayo, gancang ragageun. Woi, ai si padu bae ieu ai. Kamana ya? Kamana ya? Ayo. Dua, tiga. Weh, si awewe nganyina aing. Parah bener. Geus barang aing dihina. Aing dihina. Ih, aing ambil jeung harus. Action. Tuh ya amun aya. Amun aya. Yuk, action. Gitu gitu, tuh kabeh handap tuh. Nonton di jasa. Kos tungkul tangkal. Action. Ai, sembarangan bae bah urang pangean. Action. Ai, sembarangan apa ngomong urang pangean. Ah, nu tangan mah duaan tah. Ngaco. Nah, urang urang tadi anu di warung tah, anu film. Ayo, anu tadi di warung tah film. Film mau iklanan. Trik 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 moal. Action. Sia yang naon? Ngagedekeun bisa, manjangan bisa, ngaluhuran bisa.